Alhamdulillah mandi sudah. Bangun tidur ku terus mandi, tidak lupa jangan gosok gigi ya. Gosok gigi mah aman. Aduh cangkel kieu aya gawe nganggur teh cangkel tiap bae. Kunaon gua aneh. Nampu cara batur mah aya gawe kurang puting tapi semangat begitu. Yang meureun demi anak pamajikan gitunya. Aduh sadu dek nganggur nepi ka iraha teman. Asaan teh emak jeung bapak tadi ngeuker. Tapi areueuh kumaranna nya. Nyeting jam 9 geus ka sawah gitu. Sukeun jam 9 mah. Jam 10 ke sawah mah jam 11. Aduh. Asa aya nu kurang ya. Oh, sarapan heula. Oke. Sarapan. Ini bangun pagi terus sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Mari sarapan. Pas sarapan wa tuh. Kemana isuk-isuk rek kebon wae ngarit. Nyebutna ge basa keneh. Masa asin dia sayur teh. Makan saja rezeki teh.
Alhamdulillah subuh juga. Nonon gelong misan disyukuri cek bapak ayeuna mah tah sadul cenah lamun naon-naon disyukuri bakal nikmat cenah itu da mak ge ngomong dul cenah urang mah jelema teu boga gitu jadi ulah sok loba gaya gitulah kumaha anu dibere kuno kawasa eta tarima eta cek emak kan gitu meureun aya nasib sadul mah teu sarua jeung si Oban nya si Oban mah kuliah di ditu di Padang sadul mah nang kieu we udang sare jam 8 udang mandi sarapan mulai ngedaun naon anu arek di lakonan hirup ka hareup ping arek rumah tangga jeung saha padahal kawewe kanu jelema pengangguran kos sadul kieu gawe makan tidur molor wae cek bapak kumahanya resep hirup ngeunah teh tapi nya kitu kieu sadul ge pernah sekolah sampai kelas 4 SD bareto aya guru teh ngaran pasahanya pokoknya Pamunar Sotea ngomong begini dua bahasa Indonesia gitu kalau hidup itu mau senang harus kita itu mencari ilmu cek mana teh mencari ilmu gimana pak cek sadul gitunya ya mencari ilmu tuh jangan sampai putus gitu jadi sampai kapanpun sampai setua apapun gitu ilmu itu harus dituntut gitu nah jadi itu teh sebagai bahan ikhtiar urang jeung kanu kawasa gitu kumaha nya ngomongna teh nya jadi intina selama urang hirup urang sehat dan urang aya kesempatan kenapa tidak untuk menuntut ilmu paurna mah cara sadul mun geus sekolah kieu arek gawe ka mana hese kamari kebaturan aya dul hayang gawe dul aya ieu gawe kumaha gitu cuman gawena geus kieu cenah kudu aya ijazah S1 teh naon gitu cenah S1 teh eta sarjana teh ya waduh kumaha tuh sadul mangan lulusan ge S4 itu S4 naon dul profesor lain cenah lain da sadul mah kelas 4 SD ge tetamat kemari gitu. Jadi eta nyesal nama ti akhir non gitu. Jadi ulah sampai cara sadul kus kieu penyesalan teh ada arti gitu. Jadi hayu urang cara ieu mah ya pesan-pesan wae mah jeung sadul jeung saha bae gitu yang diri sadul sorangan ka hareupna nya lamun aya kesempatan urang menuntut ilmu teh gitu. Pantes atuh bapak jeung emak teh bari tosok kagubrak-gubrak isuk-isuk teh. Sadul budang batur masa sekolah itu geus keluar main mana yang di dieu keneh karak budang mana tuh sadul mah batur sekolah asup jam 7:30 sadul asup jam 10 kadang eta ge lewat tukang lewat kebun memikir kadinya namanya kunaon kudu kos gitu cuman ya teu bisa untuk sesali tugas urang aya namanya kumaha carana menggapai mimpi dengan cara apapun dan itu halal baik gitunya kumaha cara menggapai mimpi itu ya Allah oh ada caranya oke kita rapikan dulu tempatnya waduh sudah jam 10 tereh amat sampai waktu karakter di jam 8 ya. Gini nih cara menggapai mimpi lu bener alas sadul
peragangkan dulu. Harus relax. Doa itu. Kita cara menggapai mimpi yang benar kumaha doa kieu kumaha sare. Ayolah otw sare wae. Terus kieu mau mimpi naon mun teu kagapai pasti kagapai lah.